Jarro genepullan Kato Pernaken mangmpirang lelowak di Sakul Indonesia utama Na Jawa Barat kata Rajang Halodo panjang Anu ngaballukargen sawwatara daerah ngagar Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netellaken bakal ngamodifikasi cuaca kucaranyen hujan buatan serta ngalakonan salat East discoko Kerminta hujan. sajumlahing lelowek di Jowa Barat memiti kapangagarruhuhan ku ussum Haldo panjang anun rajang tisaprak genep bulan katompernaken luyu kenaita kayan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil bakal saggancangan naratas Sabababara lampah pi kegurangan musibah ngagara anuna rajang masyarakat Jawa Barat selesai jitarekahhana nyaeta ngamodkasi cuaca ngaliwatan dinassumberday alam cara nyen hujan buatan. Eta lampah dipiharap mampu ngungkulan usum halodo panjang kawas ayena. Liantik itu pemerintah Provinsi Jawa Barat bakal nyorang sholat istisko anu dipimpin ku tokoh agama di Jawa Barat kermenta hujan. Minggu besok sudah saya instruksikan ke Dinas SDA agar memulai program modifikasi cuaca uh, karena saya monitor dari udara kekeringan luar biasa, sawah-sawah kering, sungai-sungai kering. Ayeena ca di sajumlahing Walungan Sarta Situ mimitinyaatan Lianti sumber Ca Ngangan Horeng eta HG mengaruhan operasional pembangkit listrik di situ sagulling anu ngamalirkan listrik bisa kuliah Jawajeng Bali Yuana Kurniawan Bandung TV.